A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Manainan jannah wala taqrabu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabu tintunan ngadareukeun aranjeun kabeh malal yatimi kana hartana budak yatim illa billati kajaba perkara bil hislati tegesna kusabab perkara alati ari anu ari ieu perkara ia eta tegesna ari ieu perkara asanu eta leuwih hade Waya jeung hari ieu anu hade mah eta perkara bihi anu tetep dina ieu perkara salahu ari kalulusanna ieu perkara hatta yablugha sehingga nepi ieu budak yatim hatta yablugha sehingga nepi ieu perkara asudahu kana dewasana ieu budak yatim biaya talima murekahan mimpi jima ieu budak yatim wa aufu jeung kudu nyampurnakeun aranjeun kabeh al-kaila kana takran wal mizan jeung kana timbangan bil qisti kalayan anu adil bil adli tegesna wa adil kalayan anu adil wa tarkil bahsi jeung ninggalkeun anu goreng la nukallifu henteu ngerdih kaula nafsan kana awak-awakan illa wus'aha kajaba sakaduganna ieu nafsu tokotaha tegesna sakaduganna ieu nafsu idalika dina eta nyongkonan atanapi dina nyampurnakeun takaran jeung timbangan Fa'in ahto'a maka lamun nyalahan
Bil kaili dina cakran wal wajni jeung dina timbangan. Wallahu jeung ari Gusti Allah ya'lamu eta anu ning Gusti Allah. Sihatan niatihi kana kehalusan niatna ya jalma. Bala muahidatun mangka daya anu matak ngejadikeun siksa alaihi ka ieu jalma kama sapertikeun perkara waroda anu geus datang til hadis dina hadis. Wa idza qultum jeung di mana-mana nyaritakeun aranjeun kabeh bi hukmin dina hiji hukum au ghairihi atana pisalian ti hukum fa'dilu mangka kudu aradil aranjeun kabeh bisidiki ku ngalakukeun kabeneran walau kana jeung sanajan bukti al-maqulu lahu anu diomongkeunana ka eta jalma au alaihi atanabi eta tetep kaya jalma da kurba eta anu ngajadikeun dulur korobatin tegasna dulur wa bi ahdillahi jeung kana janji Gusti Allah auku kudu nyarumponan aranjeun kabeh zalikum hari eta nu kabeh wasoku eta geus ngawasiatkeun Gusti Allah pamarani kabeh bihi ku ieu wasiat la'allakum supaya bukti aranjeun kabeh tazakkaruna eta anu ngalap pitutur aranjeun kabeh ditasdid tegasna kumaca make tasdid tazakkaru tatahaduna tegasna ngalap pitutur aranjeun kabeh wasukuni jeung kusukun tazkarun jeung make sukun wa
Jeung teu meunang ngadareukeun haranjeun kabeh kana harta budak yatim, kajaba ku perkara anu leuwih hade, sehingga nepi kana waktu balikna ieu budak yatim. Jeung kudu nyarumponan haranjeun kabeh kana takaran jeung kana timbangan kalayan anu adil. Henteu meredih kaula kana hiji awak-awakan, kajaba ku perkara nu kaduga ieu diri. Jeung di mana-mana ngomong haranjeun kabeh, maka kudu haradil amaraneh kabeh. Jeung sanajan bukti kanu jadi karabat, jeung kana janji Gusti Allah kudu nyarumponan maraneh kabeh ari eta anu geus dicaritakeun. Eta wasiat Gusti Allah ka mareh kabeh, geus ngawasiatkeun Gusti Allah ka mareh kabeh ku ieu wasiat, supaya bukti marane kabeh eta anu ngalap pitutur marane kabeh. Baca.
Masih kene ngajelaskeun wasiat di Gusti Allah berjalma-jalma anu mukmin atanapi parentah di Gusti Allah Subhanahu wa taala berjalma-jalma anu mukmin anu terkandung dina ieu ayat aya 4 wasiat atanapi 4 perkara anu geus diparentahkeun ku Gusti Allah ka ranjeun kabeh. 4 wasiat ieu anu kudu dilaksanakeun supaya ngajadikeun bahan pitutur, bahan papatah anu kudu dilaksanakeun ku urang sadayana. Dimana dina ayat anu sateracana ayat 5 wasiat anu geus diwasiatkeun ku Gusti Allah ka urang sadayana nyaeta anu kudu dilaksanakeun di mana dina ayat anu sateracana nu kahiji wasiatna teh teu meunang ngalakukeun pamusyrikan ka Gusti Allah. Jadi nu kahiji ulah ngalakukeun kana pamusyrikan. Perkara nu diharamkeun ka urang sararea nu kahiji perbuatan musyrik. Ari musyrik teh nyaeta aya tetegenan kasalian ti Gusti Allah dina hate, ngabarengkeun tetegenan dina hate ka Gusti Allah jeung kasalian ti Gusti Allah. Itu musyrik. Karena naon atuh musyrik teh bahasa musyrik di dieu artina ngabarengkeun kapercayaan. Lain kana keris, kana batu ali, kana jampe, kana jangjawokan bae. Dalah kana duit ge lamun matak jadi tetegenan mah eta teh kaasupkeun kana musyrik. Kaditu kadieu mawa ATM tenang teh HTT kitu. Da boga ATM. Teu nyaho di hiji waktu mah eta teh sok nyalahan. Duit pinuh keneh dina saldona ATM-na teu jalan. Nya. Naon sababna? Sabab urang neuleukeumna kana ATM lain ka Gusti Allah.
temenan dan neleukeum kasalian di Gusti Allah. Neleukeum deui kana naon? Lamun anu ngubaran dina hate boga kapercayaan ka dokter bisa nyageurkeun. Nah eta ge sarua nya. Lamun tetegenan sapertikeun kitu saurang teh dina hate boga naon patekadan ngabarengkeun percaya ka Gusti Allah jeung kasalian ti Gusti Allah. Numawi darangan ge dina surat Al-Baqarah fala taj'alu lillahi andada. Ulah rek ngajaradikeun aranjeun kabeh ka Gusti Allah teh kana pangeran anu bilangan. Artina percaya ka Gusti Allah jeung kasalian ti Gusti Allah dina hate. Jadi nu kahiji nu diharamkeun ku pangeran urang sararea teh ngalakukeun kana pamusyrikan. Sabab musyrik moal aya deui dosa anu panggede-gedena ieu ti dosa musyrik. Anu kadua nu diwasiatkeun dina ayat anu sateuacanna kudu gawe hade kanu jadi indung bapa. Ieu gawe hade kanu jadi indung bapa mangrupakeun parentah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu gawe hade kanu jadi indung bapa ieu teh ganjaranana leuwih utama tinimbang salat, tinimbang puasa, tinimbang zakat, tinimbang munggah haji, oge tinimbang naon jihad dina jalan Allah. Ieu kautamaan gawe hade kanu jadi indung bapa. Hartosna gawe hade kanu jadi indung bapa ieu perbuatan anu utama. Sabada diri teu meunang ngalakukeun pamusyrikan. Nu kadua diparentahkeun ku Gusti Allah teh dina Al-Qur'an teh kudu nyieun kahadean kanu jadi indung bapa. Ulah nganyerikeun kana hate anu jadi indung bapa. Carana nganyerikeun kanu hate anu jadi indung bapa saeutik bae geus ngasupkeun kana dosa anu gede. Nyebutkeun ih, sok aya nu nyebutkeun ih, perkataan tidak senang terhadap kedua orang tua atanapi mamah mah meuni kitu wae ka abi teh. Nah itu eta perkataan seperti demikian gitu kakak menyebutkan perkataan tidak senang terhadap orang tua eta teh kasupkeun kana dosa anu gede. Numawi diwasiatkeun dina ayat anu kamari kudu gawe hade aranjeun kabeh kanu jadi indung bapa. Anu katiluna wasiat dina ayat nu kamari teh teu meunang marehan ka budak-budak aranjeun kabeh tina sabab sieun fakir. Budak dipaehan ku urang sararea ku sabab sieun fakir. Pilalakieun piaweweun dina jero beuteung keneh geus dibasmi. Da eta teh kaasupkeun kana maehan budak. Ya, maehan budak jika perbuatan orang Arab jahiliyah baheula maranehanana di mana dibere budak awewe sok di ruang kerepes. Ya, ta eta teh teu meunang
malah kauni ngaku Gusti Allah loba jalma di zaman kiwari nu maihan nu jadi anakna lantaran sieun maraban, sieun capek ngurus. Itu perbuatan dosa yang sangat besar, maihan nu jadi anak. Caur Gusti Allah tong sieun nahnu narjukukum wa iyahum. Tong sieun loba budak oge, loba keturunan oge sabab kaulah nu bakal ngarizkianana ka maraneh kabeh jeung kaeta budak-budak maraneh kabeh. Budak mangan sakadar titipan ti Gusti Allah keur anu jadi indung bapana. Urusan rizki eta budak urusan Gusti Allah. Dipihapikeun ka urang sararea kanu jadi indung bapana. Lain ngan sakadar eta budak termasuk urang sararea ge dirizkian ku Gusti Allah. Anu kaopat teu meunang ngageureuketan kana pirang-pirang kagorengan, teu meunang ngadeuketan kana pirang-pirang dosa, dosa anu katingali jeung dosa anu teu katingali. Ya ulah dideuketan ku urang sadayana. Ngaran-ngaran perbuatan dosa rek gede, rek leutik, rek katingali, rek teu katingali, rek jelas atawa samar ulah dideuketan. Itu wasiat anu diwasiatkeun dina ayat anu sadacanna nu kaopat. Anu kalima teu meunang maehan awak-awakan anu diharamkeun ku Gusti Allah. Kecuali maehanana eta awak-awakan teh ku perkara anu hak. Ya. Sapertikeun anu hak mah sapertikeun hakim atanapi algojo ngahukuman ka jalma nu maehan dipaehan deui eta mah hak maehanana. Ya. Ngan lamun maehan teu pupuh eta teh teu meunang diharamkeun ku Gusti Allah. Sayyidina Umar Al-Faruq radhiyallahu anjeunna nyarioskeun umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah. Kaula diparentah ku Gusti Allah jeung Rasulna maehan jelema merangan jelema sehingga mengucapkan dua kalimat syahadat. Ngan ketika geus mengucapkan dua kalimat syahadat faida fa'alu dalika asam mimuni dimauhum wa irduhum. Ketika jalma geus mengucapkan dua kalimat syahadat getisna satetes buukna salambar haram dikocorkeun getihna, haram dicabut buukna. Oge nu katilu harga dirina. Uninga harga diri kahormatanana teu meunang diucah aceh, teu meunang diwiwirang, teu meunang dibeja-beja kanu sejen. Jadi kawiwirang ge haram dibeja-beja kanu sejen. Komo dipaehan mah. Nah ieu wasiat anu nomor kalima. Tadina ieu ayat anu saterasna aya 4 wasiat anu terkandung dina ieu ayat anu rek dikaji tina malam nu ayeuna. Anu kahiji teu meunang ngadeuketan kana harta barang yatim kajaba ku perkara anu hade. Sehingga eta budak yatim nepikeun ka waktu dewasana. Dina ieu ayat
temenangnya naon teh ngalakukeun perbuatan anu matak ngarugikeun kana harta barang yatim. Naon bae perbuatan anu matak ngarugikeun kana harta barang yatim kudu dijauhan. Naon teh perkara nu hade keur eta harta budak yatim dijaga diriksa nya tuluy deui ngahasilkeun bati kena eta harta barang yatim ngabogaan hasil. Lamun sawahna di tengah kurang diurus kurang tah hasilna bebelahanana pikeun ka eta budak yatim. Lamun perusahaanana diurus kurang urang nyokos kana sahar naon teh sabiayaaneun umpamana guru urang selebihna kauntunganana dibikeun ka budak yatim. Ieu sabab kauning aku Gusti Allah kadang-kadang banyak anak yatim yang sudah mempunyai harta benda. Inung bapana beunghar geletuk maot kamusibahan. Harta indung bapana pan jadi harta anak na harta budak yatim. Nah, ketika kurang dikelola, diurus, dipiara, maka orang kudu miarana teh ku perkara anu leuwih hade. Dijaga diriksa eta harta banda, diawetkeun eta harta banda nepikeun ka budak dewasa. Nepikeun ka eta budak-budak yatimna teh baralik. Urus kurang harta bandana. Tuluy deui ngahasilkeun kauntungan. Nya, pan teu sakedik jalma teh ngurus barenda budak yatim hasilna didahar ku sorangan teu dibikeun ka eta budak yatim. Lai teu meunang. Jadi ngurus kana barang budak yatim teh anu diwasiatkeun dina ieu ayat kudu ku perkara anu leuwih hade ku perkara anu langkung maslahat. Anu kadua anu diwasiatkeun dina ieu ayat anu diparentahkeun ku Gusti Allah ka urang sadayana dina ieu ayat teh nu kadua urang kudu nyumponan kana naon kana takeran atanapi kana timbangan nyumponan takeran jeung timbangan teh anu adil. Jadi ulah aya dina hate niat rek curang rek ngurangan kana timbangan. Panda teh kieu ari kurang mah lain dihaja teu jadi dosa. Ieu ngahaja ngurangan. Saparapat jadi 2 ons. Nah, gitunya. Atawa setengah kilo jadi 4 ons setengah. Itu teu meunang kitu teh nya. Kudu dicumponan anu sampurna, kudu saadil-adilna di mana naker atawa di mana naon. Di mana-mana nimbang. Anu katilu di mana-mana kalayan cek Gusti Allah ye nu kadua kene henteu meredih kaula kana awak-awakan kajaba ku perkara nu kadada kadugana artina dina takeran dina timbangan teh kumaha niat urang teu kudu nganyatakeun ayana jeung eueuhna ngan maksudna urang niatna kudu niat nyampurnakeun kana timbangan jeung kana takeran. Lamun buktina kurang jeung leuwihna eta mah teu diperdih ku Gusti Allah kajaba sakadada sakadugana jiwa urang. Gusti Allah anu uninga kana niat urang. Asal urang dina hate teu niat rek ngurangan. Ya kartos nanya nu kadua. Anu katiluna wasiat dina ayat
di mana ngahukuman aranjeun kabeh maka kudu adil. Ya. Jadi di mana ngahukuman jalma nu sejen teh maka berlakulah sebagai hakim yang adil. Jadi dina ngahukuman atanapi dina nyarita dina bab hukum atau salian ti hukum maka orang kudu berbuat adil. Sok sanajan eta anu dihukumanana anu dicaritaanana ku urang teh dulur urang. Jadi ka dulur ge ari adil mah kudu adil we nyarita teh kudu sajelasna. Ulah ari ka batur teu meunang ari ka dulur mah pek bae. Sok aya nu kitu nya. Sok aya. Mane mah ulah asup ka batur teh ari ka dulur mah sok wae mane asup ka dinya. Nah, itu ngaranna henteu adil. Nah dilarang ku Gusti Allah kan. Jadi di mana urang ngahukuman ka jalma anu sejen sok sanajan kanu jadi karabat maka urang harus berlaku adil. Ieu nu diwasiatkeun dina ieu ayat. Anu kaopat nu diparentahkeun ku Gusti Allah dina ieu ayat teh kudu nyumponan aranjeun kabeh nya kana perkara anu naon anu geus ngajangjikeun aranjeun kabeh ka Gusti Allah. Jadi kudu nyumponan kana janji ka Gusti Allah. Hiji sumpah. Nah, lamun urang geus sumpah cumponan sumpah urang. Ya. Nu kadua di mana geus nadar rek melakukan sesuatu yang baik nazar. Lamun abdi boga jodoh abdi rek mencit domba. Nah, itu nadar. Eta kudu dicumponan nadar teh nya. Eta teh janji ka Gusti Allah. Lamun abdi usaha lancar abdi rek ngabagikeun hartos ka tatangga. Nah, itu janji ka Gusti Allah nadar. Maka kudu dicumponan eta nadar janji ka Gusti Allah. Ta eta teh anu opat anu bieu anu terkandung dina ieu ayat nya kabehanana ge perkara anu geus diparentahkeun ku Gusti Allah ka aranjeun kabeh ka urang sararea. Jadi timimiti teu meunang ngaruksak kana harta barang yatim, teu meunang ngadeukeutan kana barang yatim, kajaba ku perkara anu leuwih hade. Artina lain ulah ngadahar barang budak yatim, dahar bareun budak yatim pek bae dahar mah dahar nya. Ari ngahiji mah sabab hese dipisahkeunana ngan kudu ku perkara anu leuwih hade jaga riksa harta bandana oge bikeun kauntungan dina eta harta banda budak yatim. Hiji eta. Anu kadua nyaita kudu nyumponan kana takeran jeung kana timbangan di mana-mana urang naker atawa di mana-mana urang nimbang. Eta takeran jeung timbangan teh kudu adil, kudu bener. Anu katilu di mana-mana naon ngahukuman ka jalma-jalma anu sejen maka kudu berbuat adil dina eta hukuman sok sanajan jalma nu dihukumanana sebagai karabat urang atawa dulur urang. Anu kaopat wasiat anu terkandung dina ieu ayat teh nyaeta kudu nyumponan kana janji ka Gusti Allah tina urusan nadar jeung tina urusan sumpah. Kira urang papai ayatna
supados langkung kahartos. Walan taqrabum malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha asyuddah. Ya mangrupakeun parentah ti Gusti Allah keur jalma-jalma mukmin supaya ngajaga ngariksa kana harta banda budak yatim. Di mana aya budak yatim anu leutik keneh jaga harta bandana eta budak yatim teh nepikeun ka waktu dewasana eta budak yatim. Samemeh dewasa eta harta banda ulah waka dibikeun ka eta budak yatim. Sababari budak mata paleun mana pimaslahateun jeung mana pimadaratkeun. Nya anu apal kana maslahat jeung madarat mah iwati jalma nu geus kolot nu geus dewasa. Pek dahar ari teu boga matina harta badak yatim pek make tapi kalian dahar jeung makena teh ulah ngarugikeun. Ulah kaleuwih itunya. Lamun ngurus barang budak yatim teh pek dahar milu dahar bareng jeung budak yatim. Make pek make sarua jeung makena budak yatim ngan teu meunang ngaruksak kana eta harta budak yatim. Nya malah kudu ngadatangkeun perkara anu leuwih hade nyaeta ngadatangkeun naon perkara leuwih hade teh ngadatangkeun kauntungan kana eta warisan hartana budak ya. Sebab lamun ngadahar ngana harta budak yatim bari jeung kayen ngadolim loba jalma teh kade hartana dirampas, barangna dicokot, ari budakna teh diurus. Kayak kajenderan gitu, ya. Harta bandana dicokot, kurang teh. Ngan budak yatimna teh diurus kurang, teh diurus naon teh daharna, teh diurus pendidikanana. Itu adalah perbuatan dolim. Ya. Perbuatan dolim. Jadi temenang ngadeketan kana harta banda budak yatim kajaba ngadeketan nanti ku perkara anu leuwih hade, perkara anu leuwih ngauntungkeun kana eta harta banda budak yatim. Nepikeun ka mana eta ngajaga ngariksa harta budak yatim teh nepikeun ka eta budak yatim dewasa. Nya paragatna mah nepikeun ka umur 33 tahun. Nya ari umur 33 tahun mah eta mah geus dewasa geus kolot. Nya ari leutik keneh mah ke budak leutik kacan hidang kakara hidang-hidang dibere sawah ke sawana lain diurus kalah ka dijual. Nya dibere perusahaan ke perusahaan lain diurus kalah ka dijual. Dibere saham kudu jadi kolot nate saham nate lain sinabatian kalah ka dijual dilelang kanu sejen. Itu karena budak yatim nancan dewasa. Nya geus dewasa kakara pasrahkeun kurang pek tak urus mumulai ieu harta banda ti kolot anjeun. Ieu wasiatnya sebab itu sering kejadian dina kasehari-harian urang, dina kahidupan urang sok ngurus kana naon, sapalina ngurus kana harta banda budak yatim. Teu meunang. Yang urang jual we sawah teh nya. Kang naon Pak, urang pake jalan-jalan ka ditu ka Jakarta ka Ancol. Atari duit dipake jalan-jalan jika caina dalun talus nya. Duit puluh juta, duit ratus juta ge sakoteak. Nah itu perbuatan dolim tadi.
nya saur Gusti Allah saestuna jalma nu ngadahar kana budak harta banda budak yatim bari jeung kayan dolim maka eta jalma nu ngadahar kana harta budak yatim bari jeung kayan dolim wasaya selauna sa'ira rek dialungkeun kana neraka sa'ir mata kade ulah naon ulah minteran kana harta budak yatim saterasna saur Gusti Allah teh wa aqul kaila wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha kudu nyemponan aranjeun kabeh kana takran anu adil kana timbangan anu adil di mana-mana urang naker di mana-mana urang nimbang maka usahakeun urang teh nimbang eta naker teh anu adil ngan saur Gusti Allah teu dibere perkara nu teu kadada teu kaduga ku diri mah artina urang teu kudu nganyatakeun anu sanyana mah nu penting dina hate urang teh sejak berbuat baik sejak berbuat adil dina eta takran jeung dina eta timbangan anu teu katingali makeun bae da teu diperdi nya ngan urang diusahakeun dina hate urang naon sejak ngalakukeun kana keadilan di mana-mana naon di mana-mana naker atawa di mana-mana nimbang saur Gusti Allah teh wa idza qultum fa'dilu walau kana dzal qurba ye nu katilu ya di mana-mana aranjeun kabeh ngaromong aranjeun kabeh di mana-mana aranjeun kabeh ngahukuman ka jalma anu sejen maka kudu adil aranjeun kabeh dina eta ngahukuman ya di mana ngomong kabatur dina urusan hukum jeung salian teu urusan hukum maka urang harus berbuat adil nya walau kana dar kurba sok sanajan jalma anu dihukumana teh karabat urang dulur urang tetap urang harus mengedepankan keadilan jadi di mana ngahukuman batur teh urang teh harus ngedepankan keadilan lain ngadeukeun nanti lain mengedepankan kekeluargaan lain beda ieu mah keluarga ka batur teu meunang ka keluarga meunang ka eta teu meunang kitu nya jadi berkatalah yang jujur nya ngomonglah sing jujur dina ngahukuman batur nya jeung dina salian teh ngahukum anu kaobatna dina ieu ayat Gusti Allah taala ngahaturkeun wa bi ahdillahi aufu nu kaopat mah lamun janji ka Gusti Allah kudu dicumponan ku urang sararea di mana urang nadar atanapi sumpah demi Allah kuring rek ngaji tah eta sumpah ka Gusti Allah rek ngaji kudu dicumponan nya kecuali sumpahna kana anu diharamkeun demi Allah kuring marek nyiksa maneh tah eta mah ulah dicumponan eta mah nya ngan lamun demi Allah na sumpahna rek ngalakukeun perbuatan yang baik itu harus ditunaikan nya atanapi nadar abdi nadar lillahi ta'ala rek puasa 3 poe berturut-turut lamun aya kabogoh nanyaan ka imah nah eta nadar seperti demikian harus ditunaikan nya
Lamun abdi jadian jeung si anu abdi rek puasa 3 poe berturut-turut tah eta kudu puasa 3 poe. Itu namina janji ka Gusti Allah. Lillahi alaya kadangan bahasa nadar itu ada perkataan lillahi. Ya. Demi Allah atanapi karena Allah. Abdi nadar upami abdi sehat tina panyawat abdi rek sodako 100.000 dibagikin ke budak yatim. Nah itu perkataan nadar. Lillahi. Harus ada ucapan lillahi lah. Karena Allah. Gitunya. Alaya ka abdi. Wajib ka abdi. Abdi rek masihkeun artos ka budak yatim 100.000. Upami abdi sehat tina panyawat abdi. Nah itu perkataan demikian, nadar ataupun sumpah itu merupakan janji terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang mana pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan aufu bi ahdillah wa bi ahdillahi aufu. Ya. Tunaikanlah, sempurnakanlah janji kalian terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tayyate kabehanana teh dalikum wasaqum bihi. Anu opat tadi dicaritakeun teh itu merupakan wasiat Gusti Allah ka aranjeun kabeh. Perintah Gusti Allah ka aranjeun kabeh ku eta wasiat anu opat anu tadi. La'allakum tadakkarun supaya bukti aranjeun kabeh eta anu ngalap pitutur dirinya teh ngalap papatah ku eta anu perkara nu opat tadi teh. Hiji teu meunang ngadeukeutan kana harta barang yatim kecuali ku perbuatan anu lebih bagus. Ya, anu kadua di mana urang nimbang atanapi naker teh ngukur, ya, timbangan kiloan ukuran itu mencakup, ya, maka harus berbuat adil, ya, di mana naker atanapi nimbang atanapi ngukur harus berbuat yang benar. Kecuali perkara anu teu katingali ku urang nya eta mah dihampura ku Gusti Allah nya. Urang sudah berniat jujur ternyata buktinya tidak jujur. Anu kitu aya. Urang sudah berniat karena Allah sajelasna ternyata ada kekeliruan. Nah, kekeliruan tersebut itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Asal dina hatena urang rek niat naon? Rek ngalakukeun kana kajujuran. Seringnya nu kitu supaya kajantenan urang sudah berbuat sebenar-benarnya ada kekeliruan, ya. Nah eta kakaliruan eta kumaha niat urang? Asal niatna urang bener maka bakal dihampura ku Gusti Allah. Anu ka tiluna wasiat yang terkandung pada ayat ini, jika kalian memberi hukuman kepada orang lain haruslah berbuat adil. Ya, walaupun yang dihakimi tersebut adalah saudara kita, kerabat kita, ya. Walaupun sama kerabat sama saudara kita harus berbuat adil. Kalau kita berkata kepada mereka, menghakimi mereka, maka kita harus berbuat adil. Tayeu diparentahkeun ku Gusti Allah nu katiluna. Ulah ieu mah ari kana kabatur mah teu meunang, haram. Giliran dulur we nu ngentanna, pek bae keur maneh mah da dulur atuh. Nah, itu perbuatan tidak adil. Ya. Reka batur, reka dulur teu meunang ya teu meunang. Nya, reka batur, reka dulur meunang ya meunang, itu perbuatan adil. Bagaimana yang dikatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Beliau bersabda, walau anna Fatimah az-Zahra bintar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syaraqat laqata'tu yadaha. Andaikan Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andaikan Siti Fatimah az-Zahra al-Batul, anak istri dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuat maling, mencuri barang orang lain, maka baginda Rasul bersabda, laqata'tu yadaha, kami yang akan memutuskan tangannya. Tayyidin jelaskan bahwa kita harus berbuat adil kepada siapapun, walaupun yang kita hakimi tersebut adalah saudara kita atau anak kita. Berkatalah yang jujur, ya. Berkatalah yang jujur kepada setiap orang, walaupun yang kita hakimi tersebut adalah anak kita atau saudara kita, sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu kaopat anu terkandung dina yaya, urang kudu nganunaikeun kana janji ka Gusti Allah supaya urang sadaya ngalapi tutur ngalapapatah tina eta wasiat anu geus diwasiatkeun ku Gusti Allah ka urang sadayana. Bereslah kantun ayat kapayuna naon? Wa ana hada sirati mustaqimah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min tauqirihi ta wa min tauqirihi jeung eta tetep tina ngamuliakeun anu jadi guru. Tauqiru auladi ari ngamuliakeun pirang-pirang budakna ieu guru, atanapi putrana ieu guru. Waman sareng kajalmi ya ta'ala ko anu cumantel bihi ka eta guru. Kok dina kang penjelasan anu kamari ngajelaskeun tentang dawuhan guru urang sadaya Imam Sadiduddin Asy-Syairazi bahwa saha jalma parantos ngadawuh guru urang sararea anu dicarioskeun ku guru urang sararea teh saha jalma anu ngamaksud boga budak-budakna jadi jalma anu berilmu, jadi jalma anu ngarti, maka penting keur eta jalma teh ngariksa ka para guroba tireng-rengan ahli fuqaha, ngariksa kana hakna para guroba, para ulama tireng-rengan ahli fikih. Di antarana
ngariksana kana eta naon teh hak para guroba ahli fikih teh nu kahiji wa yukrimahum ya ngamuliakeun kaita para ulama ahli fikih gitu dimuliakeun ku urang lamun hayang urang boga anak nate jalma anu berilmu matak ari eta teh jalma kiwari mah sok rada lieur budakna di papatahan ngaji ka guruna kolotna teh ngagogoreng ngomongkeun nah rek manfaat kumaha ilmu nu jadi anakna matak budakna teh teu boga ilmu sabab guruna ngomongkeun naon kolotna ngomongkeun ka guruna leungit tah naon leungit ilmuna ku sabab ngagogoreng anu jadi guruna ya sabab tugasna lamun hayang boga budak boga ilmu teh hiji kudu ngamuliakeun ka para guroba para ulama ahli fikih saparantos kitu deui ngariksa teh wa yu'azzimahum takdim ari takdim teh ngagungkeun sakamampuan urang nya takdim teh ngahargaan kitu takdim namina ngagungkeun dina hate wa yutihim sayian walau kana qalilan mun bisa barang pere sodako kaita para ulama teh sok sanaos sodakona teh barang anu salit nya kumaha kamampuanana bae sodakohan eta guru-guruna teh lamun ngamaksud urang boga tujuan anak urang jadi jalma anu ngarti ieu teh lain-lain salahna jalma anu bodoh teu daek ngamuliakeun kaajengan ka ustad ka kiai kulantaran teu apaleun kana hak sareng kawajibanana ye nu mawi dina ieu katerangan lamun urang ngarepkeun hayang boga budak berilmu hiji muliakeun guruna dua agungkeun guruna tilu sodakohan anu jadi guruna sok sanajan ku perkara anu saali maka saur dina ieu katerangan fa illam yakti jalma nu ngarti tah incuna mah bakal jadi jalma anu berilmu itunya lamun budak urang bodohkeun tah incuna mah bakal jadi budak anu berilmu ieu tugasnya urang mun jigana hare-harenya ka guru teh nya hiji muliakeun dua agungkeun tilu bere naon bae hiji perkara nu mampu nya aya bako-bako meureun merena nya teu boga bako naon bae kitu ieu karetos nya nah tuluy deui di antawisna ngamuliakeun anu jadi guru teh hiji teu meunang mapah di payuneunana kitu dua teu meunang calik dina tempat calikna tilu teu meunang wakanya mitian nyarios kajaba di widian opat ulah nyeurekeun kana cariosan lima ulah naon teh naroskeun hiji perkara kanu janten guru ketika guru bosenna nu kagenep ulah ngetrok kana pantona balik da kudu sabar nya ngariksa kana waktu naon ngariksa kana waktu heula waktu ngaderes da ieu ngariksa kana waktu ngaderes jadi mun waktu ngaji kudu geus hadir ulah ieu mah waktu ngaji hare-hare wae tah teh di antarana hayang boga ilmu teh kudu ngariksa kana waktu nya ieu teh kateranganna wa yura'iyal waqta ngajaga ngariksa kana waktu ngaderes panu sakola ge atuh kudu tepat waktuna asup sakolana teh manya nu ngaji komo ngaji mah ngaji kana ilmu Gusti Allah
ayeuna guruna geus ngaji geus ka mana-kamani budakna mah can datang keneh kecuali aya halangan kitunya. Ari eueuh halangan mah ulah ulin heula di luar teh. Begitu urang rek niat ngaji gura kiru asup. Sabab kudu ngariksa kana waktu ngaderes. Saterasna wala yadukol baba hal yasbiro hatta yaruja upami aya kemberyogian ulah ngetrok kana pantona barita antosan wae dugikeun ka kaluan. Tah saterasna dina ieu katerangan cara ngamulyakeun anu janten guru teh deui di antawisna tauqiru auladihi ngamulyakeun ka pirang-pirang putrana eta guru. Jadi urang ngamulyakeun ka putra-putrana eta guru teh sami sareng ngamulyakeun ka guru urang. Ieu anu dicarioskeun dina ieu katerangan nya. Teras deui saha deui anu kedah dimulyakeun teh. Saur dina ieu katerangan nya. Waman yata'allaqu bihi ngamulyakeun jalmi anu cumantel kanu janten guru rek bin nasab rek bisabab cumantel nama wargina guru urang lamun cumantel ku nasabnya sepuhna guru urang kumaha lamun ku sabab sapertoskeun rerencangan guru urang teh teu mulyakeun. Urang ngamulyakeun ka sepuhna guru urang ngamulyakeun ka rerencanganna guru urang eta teh kalebetkeun ngamulyakeun ka guru urang. Ieu waman ya ta'ala ku bisabab teh kitu. Nya. Jadi jalmi anu cumantel kanu janten guru urang ku sabab nasab, ku sabab turunan atanapi ku sabab anu sejen nyaeta sabab rerencanganana atanapi naon teh jalmi anu dimulyakeunana tamuna nya aya tamu ka guru urang tah hormat tamu eta teh berarti aya cumantel jeung guru urang ieu kahartos nya diantawisna papatah anu disaurkeun ku saha ieu teh Syekh Sadiduddin Asy-Syairadi anjeunna ngupingkeun ti guru anjeunna ti guru urang sadayana. Jadi diantawisna ngamulyakeun anu janten guru teh ngamulyakeun palaputrana oge ngamulyakeun jalmi anu mantel ka guru urang rek ku nasab atanapi ku sabab. Kitu nya kantun kapayuna wa kana ustaduna Syekhul Islam Burhanuddin Sahibul Hidayah wallahu a'lam bishawab.